Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muhammad.
صراط الذين أنعمت عليهم
wal malaikatu qurbin wal qurbi wasyuhada'i wasolihin wa likulli ashabi qurin wa ila ruhi abina adam wa umina hawa wa matana sababainahuma ila yawmihim kurushya'il lahum al-fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. شمر به سادتنا وأموالنا وأئمتنا أبي بكر وعمر والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya imam al-muttaqin wa al-abidin wa ya kawiyal arkan wa ya habib al-rahman wa ya mujidhal kalami al-qadim wa ya sifat asfar al-sabim. A'udhu billahi min ash-shaytan al-rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wa la hum yahzanun. الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. Sumringin pujian sampurna sareng pangalengan sagemblengna eta tetep kagungan Allah anu kaula sakabeh abdina anu ngaluhurkeun darajat anu bakti ka anjeunna. Qala li wasul zuain min Allah wa bismi kal husna wa bismi nabi kal mustafa wa bismi alika abdul qadir mustafa fahir berbana amin jadi wasmi baikna am musyahadatika wa mahabbati wa musna sunnatu ala jamaah وشرح بشرنا ويسر بأمرنا وفرج بأهونا واقسم بأهونا واغفر بأدربنا وقدم بدوننا واسرح أحوالنا وبلغ بأعمالنا وتقبل بأدبنا واغسل بأهوبتنا وانصر بأهوبتنا واجعلنا بها من المتبعين لشريعة النبي المتصفين بمهواته المحتاجين بهذه وصلاته وتوفنا بلا سنته ولا تحرمنا في الله سلفته واحصرنا في زمرته واسم المحجرين واسم سابقين واسم الرحيم يا رحم الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وعلى سائر الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حمدا شكرا لله wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Dina sasi rojab jim dina rojab bersabur agung aman aljud hari jute bagurat hari bagur teh perihat saudu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam as-sakhiyyu qaribun minallah qaribun minannas qaribun minal jannah ba'idun minan nar ari pageuran teh mata deukeut sareng Allah deukeut sareng manusia deukeut tina surga jauh tina neraka. Wal bakhil ari jalma anu qarib mah ba'idun minallah jauh ti Allah ba'idun minan nas jauh ti manusia ba'idun anil jannah jauh tina surga qaribun minan nar deukeut tina neraka. Hati jute bageuran paling bageur teh berehan. Nembe diawaskeun saurang Nabi bahwa jalma nu bagareji bakal dicaket sareng Allah. Bakal caket sareng manusia. Hartina manusia bakal deukeut jeung jalma nu berehan. Beda jeung jalma nu korek, manusia ge bakal ngajauhan. Saha nu
lain boga babaturan anu korek dina hati bakat tingku korek nala jamu ke tengah putih desin ayat nungenta ayat yang maliwat pangkernaon nala jamu biasa naman hayang koyok nolak sin hayang maliwat coba narek merek kalau kita mulak anu bageran lah deket jing Allah deket jing manusia deket jeung surga jauh tina neraka nu qorib mah jauh ti Allah jauh ti manusia jauh tina surga deket na jeung neraka. Ternyata Bani Adam seorang manusia nu berehan teh termasuk kana makhluk Allah anu paling kuat. Dinaikkan terangan pertama Allah mengdamul alam dunia te oyang pak dunia te enyor jika goyobot terang goyobot cincau dunia te oyang maka Allah mengdamul gunung ku Allah isipun gunung plok gunung Galunggung gunung Sumeru gunung Muligir plok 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 gunung maka alam dunia anu enyor jadi kuat. Mata pantes cekolok gunung tepak guna alam dunia. Nah ini gunungnya di tugaran, di bekuan, di jen perumahan, di jen tempat-tempat akhirnya dunia ini enyor deh akhirnya. Kekaupan, musuh gempa, musuh nawa, banjir dan gunungnya geseket. Tak pertama Allah ada dunia ini enyor, maka Allah ada gunung, plok plok plok. Maka dunia ini enyor, ini wawah, karena ia gunung. Malaikat kagum sehingga bertanya kalau ya Allah apakah ayah makhluk gusti lebih gagah lebih kuat tibatan gunung sahur Allah ayah naon cek malaikat al-hadid senaluk besi besi ku Allah jika lebih kuat tibatan gunung mata gunung beaknya ku naon ku besi dan mekota tina besi dan tina aci. Nah, kubeko kendiratakan sapuma gunung badaknya kubusi kukanawan elek di bekoan. Nah, semalikat kusi apakah ayat makhluk kusi lebih kuat di bantan kusi soal Allah ayat kala anna soal Allah ayat lebih kuat makhluk kami di bantan kusi kita ser besi kusi itu kukanawan elek sanajan besi kalau disemprot ku seni anu hijau jika alasan bakal bolong bahkan bisa butung eta besi. Nah mereka terus masuk ya Allah apakah ayat malam gusti lebih kuat bisa ngelihkan seni cek Allah ayat naon cai sanajan seni sapu mabadatna ku cai bukan naon eleh bakal parung. Tahu mereka kusi apakah ayah malam kusi lebih kuat tibatan cai selalu ayah arti angin maka angin bisa ngelihkan karena cai maka ayahlah omak nubadak karena ayahlah angin maka omak di laut cai di laut kan jadi berombak karena ayah lawan angin maka cai bisa dipermainkan oleh angin. Nah selalu mereka apakah kusi ayat makhluk kusi lebih kuat dibatan angin saudara Allah ayat sahab ibnu Adam jelema nu sodakoh pulengen katuhuna ngan bakat iku ikhlasna lengen kencaget denyahuan. Nah ternyata seorang anak Adam anu sodakoh nu berehat dengan penuh keikhlasan ternyata jadi makhluk Allah paling kuat tibatan gunung, tibatan besi, tibatan sene, tibatan cai, tibatan angin lebih kuat dari seorang manusia turun adab penuh sodako dengan penuh keikhlasan karena gusti Allah sehingga bakat ibu ikhlas dan sodako kulengen katuh lukin cantik apal. Ya mah tidak sedekah di aprodnya sedekah dulu ah foto kiri dulu tahajud dulu ah ibadahnya tertahajud di foto kita kerupuk selfie itu ya, di foto ke maka cobalah keikhlasan
hati naon ibadah urang semata-mata karena Gusti Allah Subhanahu wa taala. Di pangarsa apa aman aljud aljud itu panggilan. Jadi berehan cek bahasa Sunda banyak. Ternyata manusia ngeberehan bakal ngajadikeun asbab molomokna panto rahmat kanyaah yang kadeuleuh ti Gusti Allah. Ternyata harta ngedibikeun demi ngamajukeun agama teh lain meakan, lain nyalikan justru bakal ditambahan ku Allah moal aya jelema nu sangsara ngadang lomba teh sedekah. Justru manusia luput har jadi sangte ladang tanah naon sedekah. Mual ayah harta nusep dengan sedekah justru bakal semakin banyak semakin tambah langkung seueur di hadapan Gusti Allah. Di kesimpulan urang sebagai manusia bisa jadi makhluk Allah lebih kuat dibanding makhluk Allah sendiri dengan cara urang berehan baguran karena daek sedekah karena jalan nu dipikalido ku Gusti Allah. Mudah-mudahan kayak kabar tahan sadayana, istiqomahkan sadayana.